ku sia. Bade di baturan mah aku Neng. Sanggeuk lah. Bunga sia siga boseng kitu. Geus indit ka ditu. Lapar kieu gini euy, can ngopi. Warung itu euy. Warung ngopi we heula. Ci, ciga sisi itu euy. Naon cenah? Ah, deketan lah. Kunaon maneh Siti cerik balilihan kitu? Kunaon le? Kok bener-bener buntut kadal? Lah, aku buntut kadal. Apa cengkir meureun? Sia mah kitu pisan. Geus tong cerik wae, itu aya bubuk ranginang. Kunaon ari sia bubuk ranginang? Dibeurekeun kana mata atuh. Heeh, geus ka ditu sia indit. Heeh atuh lah. Kuna rek na ulah laut heula. Ah. Izin. Siga si Tole. Ah, ini mah. Keur naon maneh le? Anu lain le. Teu nyaho lah baru singkil lah. Kunaon atuh maneh cara rungsing siga kitu? Tuh tanya si Siti lah tuh di Kalah saung. naon si Siti? Keur ceurik si Siti nana. Ari sia ceurik ku maneh nya. Kalah naon si Siti ceurik? Tuh, teu nyaho lah. Yang geus atuh. Aing rek kadeukeutan si Siti heula. Ajong. Aya bikang tuh. Sahanya? Ini bah naon narkom kitu siga magicom. Deketan lah, sugan bae eta jodoh urang ti Allah. Eh, Neng. Dek ka mana, Neng? Saha maneh? SKSD ka urang ih. Ih, beduh kitu pisan bikang teh. Kenalan atuh, Neng. Kenalkeun Aa Nun anu gantengna sa-alam jagat, alam gaibna deui ah. Kana mah ada barang ge lewat kok ama. Lewat cenah. Banget siga geget. Eta sia bibir kata di kilo kitu. Atuh heureuy ah, kapan ama ganteng siga centong sangu. Keun bae ah siga centong sangu ge kapan Neng magicomna. Emang awak aing siga magicom kitu? Tuh hooh lah, Neng mau meni bae naon narkom kitu. Akal halope-lope kan Neng. Heuh dih, halope kan Neng. Nya lope pisan atuh Neng, pokona mah hirup alamun eueuh Neng asa eueuh tulangan we ieu awak. Nya atuh nya jadian atuh ieu teh. Atuh hooh beb, jadian be. Nya geus sahnya urang jadian. Hooh beb. Nya geus atuh hayu cok ka ditu. Nya heuh atuh hayu. Si Aju euy. Kunaon cenah? Yul. Kunaon ira balik. Kemari aing karek balik. Teu betah cicing di kota, panas. Teu betah kunaon meureun loba duit di kota mah, jaba loba bikang. Ah sarua cicing di kota mah. Ripuh korona corona kieu. Beak duit. Sia masuk di leleungit lah. Tapi atuh tas di kota mah loba duit kapan. Sama kopi banyak kopi. Wis atuh lah, hayu ka ditu. Ya hayu aing geus haus ieu. Buat Yakin urang mah. Lamun urang berubah, pasti si Ajul resepeun ka urang mah. Boro-boro resep, panana aing ge balik. Heuh, ketang. Itu kok eta warung tuh. Ngopi ieu. Geus lah, burukeun, pesenkeun. Yuk. Bisa monyet ke jujur aing. Tah. Yuk, yuk. Punten. Mang. Kopi, Mang. Mang, kopi. Nah, satu cucu doangan. Kopi atuh. Oh, saya yang kopi. Heeh. Sabar hiji. Dua. Ya saya aja deh. Si Ajul. Oh, heeh. Belum saya tuh. Ayang kok anu baheula di kota nih. Oh, heeh. Pikunnya. Eh, mana yang kopi naon? Pidong. Kopi hidung gitu. Kayak lah, arek nganyuk apa arek meuli? Siap nih kitu Mang, meuli atuh da nu ngamodalan si Ajul we mah. Atuh bayar lu kamari. Engke engke lah. Da ieu si Ajul heula. Awas ku aing mun wadul. Heeh, geus lah. Geus, Buat geus, buat geus, buat buat. Burukeun sia teh. Kopi-kopi wae galila amat. Atuh sia teh sabar. Heuh sia. Si Mang Breda lila. Geus teu kuat lah yang ngopi. Sabar atuh tuh sabaran amat sia teh. Oh, kopinya ya. Oh, kopi euy. Ah, ngeunah ieu mah ye. Bruh. Panas amat ya kopi. Atau heula da nyar minum. Ah, Buru-buru kan bayar. Heula kira diinum ge acan tuh aing geus buru-buru mah ya. Heueuh sia riweuh amat. Heula atuh geus lah. Itu Ngeunah deui. Da kieu euy. Tiga cek ieu budak. Hasil mah tuh anjing. Heeh. Wah, heeh bener. Geura cik aing ngasaan. Pahitnya juga bawa sia. Anjing. Mata sia. Tapi geus kesel aing. Balik yuk. Ayo. Geus panas ya anjing yuk. Itu aing mayar lah euy. Ren. Mang, Mang Bren. Bayar yuk. Sok, sok. Ka dieu ya, ka warung. Ayo nu meuli meureun. Naon sih? Sasu sasu sasu. Mau orang naon? Eh tuh sia, kan lanceuk itu amat. Eh sia ka sarang naon eta? Ka sarang jurig sawah? Apa jurig leuweung? Hayang dangdan kitu sia teh. Heueuh aya naon ieu teh? Eh terus ka warung lah kan itu tuh. Kadang anu meuli meureun. Dasar lanceuk edan. Eh tuh sia. Eh Ajul. Pada naon, A? Jul. Kunaon Jul, sadar. Nyebut Jul. Mungkin dia tersepona melihat rare aing yang caludi. Terpesona lain tersepona. Geus lah sia meunang. Emang tulungan heula ieu budak. Kunaon cenah? Kalap mah. Naon sih sia? Kasamet apa? Sia ngaririweuh aing betan. Si si Siti nya. Aya mah glow up kieu eung. Kanyat meureun angke ulin ka imah. Lanjut atuh Aa. Heuh geus yeuh, duit kopina. Balik. Yuk, tapi kayak aing mun milu. Dah, sama sok sailu-iluna. Bae atuh. Tuh geuning si Siti. Ayo cong ka ditu heula tuh. Ayo bebebku. Eh Atun, tumben pisan ka dieu. Heeh, Ti. Maneh glow up ayeuna mah. Naon eta bisa kitu rahasiana? Yeuh Tun, meh si Ajul teh resepeun ka urang. Urang teh bener nyeri hate ku si Ajul disebut bola seeng. Oh, jadi maneh berubah teh gara-gara si Ajul. Heueuh Tun. Beb. Sasa beb, kenapa atuh? Nya, karek oge jadian. Matana geus jelalatan, dasar lalaki mata kadal. Saha eta teh Tun? Biasa, ieu bebeb urang nu aja. Lah, anu heubeul kamanakeun ku maneh? Biasalah, putus di tengah jalan. Tah ieu gantina. Eleuh eleuh, menang ti mana atuh maneh teh eta? Ti ditu tuh, tina emper batu. Nang mulu. Eta sia raruhai kitu cucut nabi kang teh dianggap kanebo meureun aing. Lah, nu kieu mah lumayan. Tapi eta mah riweuh mamawa daging jadi. Heeh, Ti. Karunya tiriseun dina emper batur dipulung we ku urang. Daripada eueuh gantina. Eta sia cucutna kitu amat. Sia teh awewe aing tah lain. Hampura atuh beb, heureuy hungkul sia teh mending di bawah hate. Heureuy sih heureuy geus lah aing mah arek balik daripada diri diledekan wae. Yang geus lah juga ini rukap. Heuh lah, juga ditu sia indit nih rukap aing nu daging jadi. Yeuh Ti, dengekeun aing. Sebenarnya aing teh hayang ngomong ka sia jeung deui maneh kudu apal pokona mah. Rek ngomong naon maneh teh Tun? Kieu Ti, ari maneh teh tadi kunaon ceurik? Si Tole diaadatan ka urang. Aadatan pedah naon di eta si Tole? Teuing Tun, pedah maneh ceurik meureun. Yoh, apal teu? Si Tole teh resepeun ka maneh di baheula. Ti samemeh maneh glow up siga kieu, maneh caludi ge si Tole mah resepeun. Kumaha di ayeuna glow up? Oh, bener. Bener eta si Tole teh resepeun ka urang? Heeh, bener Ti. Maneh lamun teu percaya mah tempo si Tole keur gogoleran di tengah jalan ih. Asa teu mungkin Tun. Si Tole resepeun ka urang. Da urang kumaha tuh lope ka si Tole ye. Ah, bodo amat aing mah. Geus lah aing mah rek neangan bebeb aing bisi ngararaji batur. Heuh, atuh sia kali ini tadi tuh bisi beak taraji. Aing kecolok. Sigana si Siti teh love ka aing. Padahal mah kumaha, aing kurang kumaha coba. Manehna sedih, aing lu sedih. Manehna milu bahagia. Aing mah tetep we teu bahagia da teu boga duit teh. Padahal mah aing aya ngajajanan maneh Siti, Siti. Oh Siti. Kenapa kamu begitu padaku Siti? Anjing. Nyeri. Dada aing nyeri. Geus kasep aing anjing. Harum. Ti, Siti, Ajul datang yo. Eh sia, rek naon sia balik deui? Gak neng pisan nya. Eh, pun raka. Pun raka. Wah, si kehed mah. Bae kahayangna ieu. Bae hayang ka si bungsu ieu mah ieu. Wah, teu baleg. Eh, pun raka. Sitina aya teu? Oh, jadi sia teh rek nganjang ka si bungsu. Pada meni rapih kieu. Heuh geus tungguan. Wa aing geroan heula. So. So. Bungsu. Ari eh dan sugan. Eh, Aa Ajul. Oh, tadi pada balik deui nya ka dieu? Eh, Neng Siti. Dia Neng, tarik caket aing ah. Tadi we kasar. Ayeuna lemes. Pasti we aya kahayangna. Kumaha Ajul aya naon ieu teh? Yeuh, Neng. Sabarna teh a lo pisan ka Neng. Geus heubeul a jomblo. Ya terus Siti teh kudu kumaha ka Aa? Nya atuh Neng kudu lope lah ka Aa. Ari enggeus, Aa teh sadar bareto geus ngahina ka Siti teh. Disebut boseeng lah, caludih lah. Atuh maaf, Neng. Maaf, maaf banget sia. Baliklah capek cerik banget. Si Siti lain eta euy. Anjing jeung si Ajul. Goblok anjing kuring. Le, kemana Le? Ka dieu heula. Rek kabedakeun laut heula. Lah oke, ieu mah aya pipentingan sok geura ka dieu. Wah, nya atuh siap. Pangajeun kopi kurang. Ah, siap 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 siap. Sok calik heula Le, ku pangadamelan kopi ku abi. Aduh, mantap ieu mah euy. Ini amat tadi tawaran kopi. Oh, Aa hoyong kopi. Atuh heueuh. Ya kudu dibayar atuh da kopi warung. Ini si Tole mah teu kudu mayar. Cicing heula di dieu nya. Nya, nya keun. Keun. Eh, gelas cangklek. Kenaon maneh di dieu? Apa lain mah? Udah buka bikang teh sia. Jomblo karatan. Waduh, nya kumaha mana we gelas cangklek sia datang-datang di kota. Ya A, kopina. Ah, kopi euy. Ya A, kopina. Mantap. Ya tuh Neng. Kopi. Aa. Ya tuh Neng. Kumaha jawaban nu tadi teh? Oh, A teh hoyong dijawab ieu teh. Atuh nya supaya kita jadian. Ya A, sanes Neng teu narima AA. Padahal A goreng. Tapi beungeut AA teh da emang goreng. Eta sia aku ngaledekna. Neng mah tos aya nu gaduh A. Saha tuh Neng? Eta tole. Eta bener sa Siti ngobrol. Bener atuh Le. Aku padamu. Asik. Tasya goblok sia teh. Eh, aing teh jomblo karatan deui sia teh. Ah, puas sia teh. Gelas cangklek sia. Eh, geus balik ka ditu maneh. Atuh Nasibna aku mah Neng. Bodoh. Hak atuh boseng. Anjing, aing balik atuh lah. Uyuh pulau kopinya ah. Pahit geuning ari ditolak malah. Aing teh jomblo di. Aing teh jomblo di. Di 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 di. Ayo milu jeung urang jomblo war ka sakampung ayo. Ayo urang teh jomblo di. Ayo ayo milu jeung urang ayo. Ah, siap puas ah, jomblo karatan ayo. Awas ya tahun hareup ka aing. Aing tahun hareup lu awewe.